Selamat bertemu kembali dengan saya di Ade Badu Zaman Channel. Biasa pulang ngarit, aduh meni aus kieu pek teh aya nu daekeun naek. Itu lain monyet. Itu teh manusia. Oh, bade enak daugan gitu. Kamari mah bari ngurek sareng Bang Wahab ngarit teh meunang badag teh Bang Wahab teh. Oh, yung. Iya masukan mah si koneng umyang weh mah yuk kabeh deh gede eki disewang weh kabeh weh lah kayak banyak si mamang ridho ke namang iya mah ha? Sahai tak nah suka teh uang manusia didinya teh oh ayah keren naon cek didinya ngegoreng naon top iya tiru opa kabeh weh merenan orang tujuh gitu. Oh, enak kalau hidup di kampung mah, di desa mah. Mau kelapa muda tinggal terekel. Ah. Oh. Jukut banyak menihara rejoki. Hiji deui eta teh. Alah, aing keur teringnya aneh. Aduh, aing euy. Eta hiji deui mah sok kagok teh keur bejak si mamang keur. Tah kitu tuh. Oh. Alhamdulillah, aus teh ya terobati. Aduh. Alhamdulillah ya. Ya Allah ya Robi. Tuh. Tuh hayam karinewak di dieu mah hayang mencit gitu. Ngan ulah anu batur mah ulah maok ngaranana teu meunang. Oh. Mantap. Sok urang recah di dieu lah. Dur atuh tunda tah, Dur. Ayo siap. Sok di dieu cenah, di dieu. Teu caya teh di cenah. Aduh. Ya bayi nu amis ya Allah Akbar. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Aduh. Dur atuh reca dur kan urang anu videona dur. Kan urang kudu diupload di dunia maya. Ya Allah. Jadi ieu mah obat konengeun soalna koneng lebeganana. Lamun tuh anu ngalana ge huluna koneng tuh sip mantap. Mantap. Ngarit mania lah. Pokona mah jukut geus meunang sakarung tuh ek naon deui budak ya Allah ya Robi tinggal aduh teri alah. Ieu mah keur teri cenah teh pesenan hiji ya. Da sagala rupa batu mah opieun ieu mah yang keur teri. Kudu ngabedahkeun heula laut atuh. Oh. Ya Allah. Ih. Ieu mah eung. Mang ridokeun mang ya. Amis da atuh daugan mah amis. Yeung. Mantap sekali. Di mana lagi? Jadi mah Allahu Akbar ya Allah ya Rabbi. Yeuh. Tuh mani. Koneng si umiang. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Mantap na ya duh. Jos. Nah itu anu nyekelan HP urang keur nginum dur konten di HP ka dieu. Ya Allah. Saya teh kala teh di heula cenah. Wah, yeuh meuni pas kieu euy. Kudu nyokot kelapa ieu nyokot. Naon gula ieu mah cenah. Ya Allah ya Rabbi. Mun bisa naik mah karidau kalapa da. Diajulan di dinya mah kurang beak jeung uju, jisewang ci Ade. Aya samangar berubutkeun. Oh. Mantap. Cayati. Ek direcah moal. Oh sok atuh keun atuh. Tah kitu sok. Nya keun. Keun dia. Tah. Ya siji we. Mun da mun bisik sapotong ek diduakeun gitu. Oh. Minum dulu. Ya. Ulah aya pepen monong ya. Mantap. Hai. Aduh. Weh. Mantap sekali. Sampai tadi sana we aduh. Ngomongan we hukum we. Sampai kebesekan segala ya.
Iya tidak berbicara jadi kesiwa jadi weh weh. Ayo kokona ya kokona. Allah Akbar. Subhanallah ya Allah ya Rabbi Karim. Kita ya weh, ayo weh weh. Ingat kan secara weh weh, saja nih weh. Cewek. Ya, segitu sajalah dari saya. Selamat tinggal, selamat ketemu.